Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Wal-laili idza yaghsha. Perhatikeun peuting nalika repoe. Wan-nahari idza tajalla. Jeung beurang nalika caang. Wa ma khalaqadz dzakara wal untha. Jeung pangeran ngayugakeun lalaki jeung awewe. Inna sa'yakum lasyatta. Saestuna jalma susah manehna teh rupa-rupa. Fa amma man a'ta wattaqa. Sing saha anu berehan jeung takwa. Wa saddaqa bil husna. Jeung anu ngabenerkeun kana anu hade agama. Fasanuyassiruhu lil yusra. Nyaku kami baris digampangkeun kana jalan anu gampang. Wa amma man bakhila wastaghna. Tapi sing saha anu koretur tangarasa pangbeungharna. Wa kadzdzaba bil husna. Jeung ngabarohongkeun kana nu harade agama. Fasanuyassiruhu lil usra. Nya ku kami baris digampangkeun kana jalan hese beleke. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Jeung harta banda na moal bisa nulungan upama manehna digebrus. Inna alaina lal huda. Sanyana wewenang kami maparin pituduh. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Jeung sanyana kanggungan kami akhirat jeung dunja teh. Fa anzartukum naran talawwa. Ku kituna kami ngawawadianan maraneh ku seuneu nu ngentab-ngentab. La yaslaha illal ashqa. Moal dipanggang di dinya kajaba jalma nu paling cilaka. Allazi kadzdzaba wa tawalla. Anu ngabohongkeun turta ngabalieur. Wa sayujannabuhal atqa. Jeung bakal dijauhkeun eta neraka teh ti jalma anu pangtakwana. Allazi yu'ti malahu yatazakka. Anu ngadermakeun harta bandana lantaran hayang suci. Wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza. Jeung dermana teh lain ku sabab males budi ka jalma nu mere nikmat ka manehna. Illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Ngan anu dipiharepna teh karido pangeran nu maha luhung. Wa lasawfa yarda. Jeung nu nya-nya dipirido.